Sila antara Iran jeung Baghdad tengah hiji terus pisah jadi dua Iran Irak jeung Iran sarua itu sajajahan kemudian dibagi dua. Nah kebenaran jalan masuk perbatasan antara Irak Iran didinyalah lahir Tuan Syekh Abdul Qadir anunya nama mejena kerulin letikene ngadenge suara ya mubarak kaget kan nyana keur letikene sekitar umuran 5 tahun genep tahun aya suara tepuguh timbana ya mubarak mubarak kaget jana lompat ka imah kaget suara ya mubarak lompat ku saking sieun-sieunan naik ka para barang di para blok para muka rarasaannya kadeulelah jelema keur wukuf di padang Arafah umur genep tahun geus bisa dedeulean gitu mata urang mah dedeulean teh kuntilanak pocong urang mah ieu mah blak geus dibukakeun hijab ku Allah bisa neuleun keur wukuf di padang Arafah kagetnya langsung turun bebeja ka emakna mak aya naon ari weus-weus kan di ais ku emakna aya naon sih aya naon tadi ngadenge suara ya mubarak kaget emakna ulah terus kaget sieun lompat terus ka imah naik ka para ningali nu keur wukuf di padang Arafah diusap ku mana geus ulah loba omong cek mana geus aya pirasat makna ge bahwa ieu budak teh lain sambarangan urang ge nu jadi kolot teh ka anak lain-lain pirasat kamari anu bebeja ka dieu duh kiai cenah aya lain deui pirasat teh anak ieu kunaon duit kula leungitan bae si pirasat lain deui cenah minta cai bae cenah kiai dibere cai sugan meureun urang baheula kitu kana kolot cek yeun mah atuh sarua tah mah buah ragag moal jauh ti tangkang uyah moal teh kaluhur sok inget ka ieu we dongeng teh aya jelema jadi kuncen kuburan kuncen dijarahkeun sugih nya ipang sugihna di lembur eta gara-gara nguncenan akhirnya nyana boga anak hiji-hijina dede jeung nya aduh nyana nganasehatan ka anak belajarnya ku abah dianterkeun ulah cara abah jadi kuncen ulahnya anak masing pinter ngajahan ngaji jadi ulah jadi kuncen cara abah geus we abah mah geus nasib meureun mohon atuh bah akhirna langsung dianterkeun baheula mah tuh naik begal himar dianterkeun masantren geus bae bapana balik deui pesantren di pesantren itu sok kitu jauhna pabekelan segala loba teu betah nyana pindah tanpa bebeja deui ka bapana lah pindahlah nyana pindah ringkid deui pindah deui ka pesantren sejen ngan pas tengah-tengah antara pesantren nu kunyana dipindahan jeung nu dipindahan begalna pae begal bae aduh jeung nya ieu kendaraan hok jasa aduh ti jauh ka dieu ka ditu begal diurusan guna lah dikubur bae lah jeung dikubur ta begal sisi jalan kubur nya kieu bae merenung nya teh merenung aing leumpang begal eueuh sapoe dua poe tilu poe di dinya merenungkeun begal horeng aya nu ngintip orang anu ngintip nyana merenung gitu teh datang gadinya ditanya ceng kunaon cicing didinya duh cenah ieu sanaon ieu kuburan sa kuburan nu soleh cek nyana teh lah kuburan keur dijarahan we milu atuh kula jarah milu nya didinya
dipanggarakeun takunya. Terus eta bebe Jepang, woi aya nu soleh cakyana di ditu anyar. Jelema na ge teu ka mana-mana muridna meureun cakyana. Ieu urang zarah jarara. Jarara. Ti mimiti urang dinya terus pedagang, pejabat, zarah nyana nu ngazarah-zarahkeun. Rame. Atuh sugihnya ngazarah-zarahkeun. Jadi pangsugihna di lembur eta. Kuari kaserod nusok zarah ka kuburan nusok dizarah-zarahkeun ku bapana teh pindah ka dinya zarahna. Cak bapana sial amat ieu kuburan anyar. Persaingan ketat ya kos di DPR we gitu. Akhirnya bapana lantaran aset rada kurang, ya kurang geus leuwih ti 50% ya kurang. Cobalah cek cenah aing ningali ka kuburan itu aing zarah lah ka ditu, katariknya ge zarah ka ditu. Oh jauh atuh barang zarah kaget kuncena anakna. Ih, beja anak aing nya kana teh. Aju pelukan ngobrol. Ceng, siapan gua abah di pesantren ke? Mbah. Ayo kurang itu jadi kuncen ieu geus pang tahun-tahun abah mah ngarep-ngarep sia balik jadi kiai. Geus kieu meureun nasibna bah cenah teh. Lain kitu heulanan, kumaha lalakonna? Kula teu betah bah di dinya. Jeung kula pindah harita bangsa 7 tahun ka tukang kan atau 10. Heeh. Jeung kula terus pindah. Begal tengah jalan bae. Aju dikubur ku kula ieu. Jadi ieu kuburan begal nu ti abah teh, Mbah. Jadi ramenya begal ge nya. Oh, Bang. Jadi sia bebejana kumaha? Jelema saleh. Bismillahirrahmanirrahim. Zahlim ni abi hasmata ngariwayatkeun ingsun. Saking kisah kang putra lanang Ki Abi Hasmah radhiyallahu anhu moga-moga nilar bendu safa Allah anhu saking sahal gola ngucap ya sahal cak ngucap ing lafaz amarana Rasulullah marintahna ingsun sadaya sapa Rasulullah kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kharastum tatkala naksir sira kabeh fakhudh maka ngalap sira kabeh wada'u thulutsalan ninggal sira kabeh ing seperteluna. Ilam tadung usul sama kalamun lorana ninggal sira kabeh. Usul saing sepertelu fada'ur rubu'a maka ninggal sira kabeh ing seperpapat. Ruhul khamsatu wis ngariwayatkeun ing hadis. Khamsatu sapawang lima illa Ibnu Majah angin Ibnu Majah wa sahahahu lan yusnuhakeun ing hadis Ibnu Hibban sabah Ibnu Hibban wal Hakim lan Kiai Hakim anjing Rasulullah marentah ka urang sadayana saur kangjeng di mana ngira-ngira anjeun naksir anjeun karena bubuahan anu rek di zakat bahulu zogera carokot kumarane kabeh tinggalkeun sapertiluna. Lamun maneh teu ninggalkeun seperti lu tinggalkeunlah seperopatna. Kitulah cara ngira-ngira dina barang supaya ketika aya kekurangan-kekuranganna gampang.
Al-manal ijmali utawi ikilah mana kang bangsa kasimpulan amara syari'ul hakim al-kharisina marentah sapa syari'ul hakim yana kangjeng al-kharisina ingong kang naksir kabeh minal jabin saking wong kang narik zakat kabeh ay yukhaffifu fi khirsihim yen ta ngentengkeun ya kharisin ing dalem taksiranana kharis an ahlil mali saking ahli harta wa zalika tawi mangkono takhfif iku bitarkir rubu'i tetep kalawan ninggal seperempat awi sulusi atawa sepertelu minal usyur saking sepersepuluh hadza min mahasini syariah lan utawi ikilah iki amru ikut tetap saking pirang-pirang becike syariat warafatis syari biar babil amwal lan welas syari kalawan pirang kang anduena pirang harta minan naqsi wat talaf saking kurang lan rusak al-mutamilaini kang nanggung karane wa ala hadzal makna lan atawa al-mutamilaini tekang mantesi karane bisiaya kekurangan kerusakan wa ala hadzal lan tepi ingat sawa ala hadzal makna lan tepi ingat saikilah makna amala ba'du ahli ilmi hadzal hadis nanggungkeun sapa setengah ahli ilmu ing ikilah iki hadis wa qala akharuna minal ulama'i wa qala akharuna wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim amma ba'du naponing dalam sausana ikilah mazkur minal basmalah walhamdulillah wassalat wassalam ala man dzukir yaqulul gausul azamu maka bakal ngucap Sofa al-Gausul Azam Al-Kutubur Rabbani kang dari kutub kang bangsa Rabbani kang bangsa pangeran wal haikalus samadani lan haikal kang bangsa Somadan wal kindil lami'un nurani walan kindil kang cumaleret kang bangsa cahaya sultanul awliya'i wal arifin kang dadi rajane pirang-pirang wali lan ahli marifat kabeh burhanul asfiya'i wal rasilin kang dadi hujah dalil pirang-pirang kang bening ati lan kang tepung kabeh maring Allah bazullah kang dadi lintang Allah al-ashabu kang mencor maulana wa sayyiduna wa qurwatuna ilallah ta'ala tegese Gusti ingsun sadaya lan kepala ingsun sadaya lan panutan ingsun sadaya ilallah ta'ala maring Allah ta'ala al-hasibun nasibus syarif kang duwe pangkat tur kang duwe turunan kang mulya As-Sayyid Syekh Muhyiddin Abdul Qadir kang dadi Sayyid tanah Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani
Kang bangsa Jalan Al-Hasaniul Husainiu Kang bangsa Hasan tur Kang bangsa Husain qaddasallahu sirrahul aziz muga-muga ngabersihkeun sapa Allah ing jero atine ya Abdul Qadir kang mulya wa nawwara darihahu syarif lan muga madang ya Allah ing kuburana di Abdul Qadir kang mulia Ibnul Imam Sayyid kang dadi putra lanang Imam As-Sayyid Abi Shalih Musa Jan Kidausat Ibnul Imam Sayyid Abdullah kang dadi putrana Imam Sayyid Abdullah Ibnul Imam Sayyid Yahya Zaid kang dari putra lanangnya Imam Sayyid Yahya Zaid Ibnul Imam Sayyid Muhammad kang dari anak lanangnya Imam Sayyid Muhammad Ibnul Imam Sayyid Daud kang dari putra lanangnya Imam Sayyid Daud Ibnul Imam Sayyid Musa kang dari putra lanangnya Imam Sayyid Musa Ibnul Imam dari putranya Imam Sayyid Abdullah Ibnul Imam Sayyid Musaljun dari putranya Imam Sayyid Musaljun Ibnul Imam dari putranya Imam Sayyid Abdullah Al-Mahd Ibnul Imam Sayyid Al-Hasan Al-Muthanna kang dari putranya Imam Sayyid Hasan Al-Muthanna Ibnul Imam Al-Hammam dari putranya Imam Al-Hammam Sayyidina Al-Hasan As-Sibti ini Gusti Sun sadaya nyatana Sina Hasan As-Sibti Ibni Sayyidina Maulana Amiril Mukminin kang dari putra lanang Gusti Sun sadaya Maulana nyatane Amiril Mukminin kang dari rajaning mukminin kunya Abil Husain Hasanain Al-Imam Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu ajma'in Amma ba'du amma kama mayakum min syai'in wa falitil witil ya wujuban ulipa ba'du ay ba'dal mazkur minal basmalah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala man dzikir dibuang mamayakum min syai'in ditenden dina tempatna amma sama gaganti tina mamayakum min syai'in kos gitulah aturan ilmu nau ba'du dibuang modal pilihna wajib dimamnikan kana dhamma qablu kagairu ba'du asbawalu wadun wajatu adun wa ngaji budak letik kos gitu la warok tawagagi kasih sababadu setiap kanjeng nyarios lalu dipisah make amma ba'du mantaku orang guari diturutan make amma ba'du macana lamun nurutkeun ceuk alinahu ulama ba'd lain Quran ieu mah keur carita nahu alpiah ngajelaskeun domahkeun sok aya anu ceramah make amma ba'd teu bagus amma ba'du lamun maca Quran gagarak mim ba'd tapi ieu mah babacaanana keur carita babacaanahu amma ba'du ulah dipaksakeun amma ba'd ieu lamun eta kompetisi coret merah aya kiai aya amma ba'd coret merah jadi teu bagus amma ba'du macana kitulah diatur ku ahli bilagah likulli magol wa likulli midan rijal tiap makom aya makolna jadi orang makomna ieu mah makomnahu amma ba'du henteu cenah kula mah deuk amma ba'd bae atuh sabodo sia ngancak masyarakat nu nyaho
Kiai bodoh mantan geus kitu teu maju bodoh lantaran kudu ama ba'du ama ba'd emang salah sok sia mah sok aju hayang disesuaikeun sungutna meureun sia mah padahal likulli maqam magol salah dengan kurang pas jadi intinya grup lamun mur nomor 12 atau kudu 12 deh lamun mur 12 dibere 13 logor abi brozak ge embungeun logor apaan didinya teh wajib kudu ditendenan Pak litil ya wujuban uli Pak lamun teu aya apaan berarti salah sana salah neraka jahanam budak lain dia mah lain urusan neraka ieu mah mata turika udamaiban ketika sesuai jeung aturan nahu maka tercelaklah orang nu ngomongna maka bisa diajukeun bodoh amma ba'du fayaqul bakal nyarita seorang rajaning wali dengan gelar Gausul Azam gelar Kutubur Rabbani di Jakarta aya tokoh Rabbani aya di Jakarta opat tingkat demi wah tokoh Rabbani kesina sempak jeung cangcut belon da tokoh aduh ngisin we wara mewah tokoh itu tokoh Rabbani teu kira-kira budak nyeun tokoh Masya Allah barang asup ka jero urang gambar na gambal aya wal haikalus somadani gelar-gelar unggul wal kindilul lamiun nurani sultanul awliya wal arifin burhanul asfiya wal wasilin bazullahil ashab maulana wa sayyiduna wa qudwatuna ilallah ta'ala al-hasibun nasibus syarif السيد الشيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني الحسني الحسيني ditinjau ti Bapak Hasan ti Ibu Husain qaddasallahu sirrahul aziz mandak cek Syekh Fadil lebih bagus membaca radhiyallahu an dibandingkan qaddasallahu sirrah waktu keur ngaji di dieu lamun urang ningali dina kitab fatawi kurang bagus jadi nyana melihat satu sisi lain kernya ngaletikeun lain keur nyalahkeun kurang perbandingan tetep jang gelar wali radhiyallahu an lebih bagus qaddasallahu sirrahul aziz tunggal kitab nyana hampir nyalahkeun ka qaddasallahu sirrahul takset kurang simpati ku Allah dikitukeun bab kurang rob artina kurang ningali fatwa ulama ahli Allah ketika ulama baheula di zaman Ibnu Hajar ngarumuskeun tentang bagusan qaddasallahu atau radhiyallahu untuk julukan wali Allah dikeluarkanlah hujah-hujah jeung dalil-dalil argumentasi nu pohara tetap nur rajih unggulan kene qaddasallahu sirrahul aziz wa nawwara dharihahu syarif dasan mantak ti baheula qaddasa jadi geus didiskusikeun baheula kula inget bae ketika nyana ka dieu nyana nyarita lebih bagus radhiyallahu an oh cekola ieu kurang pati luak lieu eueuh masalah ngan kan geus dipatwakeun geus didiskusikeun
lain sepangkat urang nu ngadiskusi kena sepangkat Ibnu Hajar Imam Romli jelema nu teu nyahun kana hulu peda teu nyahun ka jengkol urang mun ngomongna Hajar Habib Rozak mah teu percaya urang sebab naon atuh keur ngaji ge ngopi terus panjenengan ayo nu ngomongna ahli Allah teu salah radhiyallahu anhu dengan dibandingkeun sebab ahli Allah ieu mah ahli batin geus qaddasallahu sirrahul azim cenah kan sahabat kunaon teu qaddasa sahabat leuwih qaddasa ngan nyana nu ditembongkeunana syariat gelar ulama radhiyallahu anhu gelar itu ulama Amiril Mukminin Khalifah Amiril Mukminin radhiyallahu sebab nu dijalankeun secara zahir syariat ketika nu dijalankeunna batin qaddasallahu sirrahul aziz atawa quddisa sirruh lain cakulah Ibnu Hajar geus ngajelaskeun dina fatawi tinggal dituturkeun bae da cenah ku alaman deuk radhiyallahu anhu kumaha sia bae bejaan ongkos sia Ibnul Imam Sayyidi Abi Shalih Musa Janki bapana Sayyid Abi Shalih Musa Janki Dosat panjang orang menyaritakeun Dosat aja Ibnul Imam Sayyid Abdullah Ibnul Imam Sayyid Yahya Zahid Ibnul Imam Sayyid Muhammad Ibnul Imam Sayyid Dawud Ibnul Imam Sayyid Musa Ibnul Imam Sayyid Abdullah Ibnul Imam Sayyid Musa Al-Jun Ibnul Imam Sayyid Abdullah Al-Mahdi Ibnul Imam Sayyid Al-Hasan Al-Musanna Ibnul Imam Al-Hammam Sayyid Al-Hasan Al-Sibti Ibnul Sayyidina wa Maulana Amiril Mu'minin Abil Hasanain Al-Imam Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in etalah Tuan Syekh Abdul Qadir ditinjau tina turunan min jihatil ab wah jadi itu orang paingan jadi wali orang binna heula deuleu mantak lamun aya jelema jadi kiai ke binna bin saha mantak lamun aya jelema jadi bupati binna bin saha mantak lamun aya jelema jadi copet binna bin saha sarua atuh binna horenganan ieu mah bin singlu aduh majana sakitu mah atuh bin beuh Kanjeng boga minantu Amiril Mukminin Sidina Ali teh boga anak Sidina Hasan boga anak Sayyid Hasan Al-Musanna boga anak de Sayyid Abdullah Al-Mahdi boga anak de Sayyidina Musa Sayyid Musa Al-Jun boga anak Sayyid Abdullah boga anak Sayyid Musa boga anak Sayyid Daud boga anak Sayyid Muhammad boga anak Sayyid Yahya Zahid boga anak Sayyid Abdullah boga anak Sayyid Abi Shalih Musa Janki boga anak Sayyidina Sayyid Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailan Jailan eta jajahan Iran jadi orang Persia Iran mantak dibawa Jailani na kuari mautna di Baghdad jadinya nama masantren datang ke terbalik deui urang mah saminggu sakali balik geus ngancem bae ka kolot awas we saminggu ieu teu dikiriman awas kolot diancem ku anak blor ieu teh balik deui langsung Baghdad masyaallah mantak jelana dibawa baheula antara Iran jeung Baghdad eta ngahiji terus pisah jadi dua Irak jeung Iran sarua itu sajajahan kemudian dibagi dua. Nah kebenaran jalan masuk perbatasan antara Irak Iran didinyalah lahir Tuan Syekh Abdul Qadir anunya nama mejena
Ulin letik terulin letik ngadengin suara ya mubarak kaget kan nyana keur leutik sekitar umuran 5 tahun genep tahun aya suara tepuguh timbana ya mubarak kaget jana lompat ka imah kaget aya suara ya mubarak lompat ku saking sieun-sieunan naik ka paranya barang di para blok para muka rarasaannya kadelelah jelema keur wukuf di padang Arafah umur genep tahun geus bisa dedeulean gitu mata urang mah dedeulean teh kuntilanak pocong urang mah ieu mah deuleu blak geus dibukakeun hijab ku Allah bisa neuleun nu keur wukuf di padang Arafah kagetnya langsung turun bebeja ka emakna mak aya naon mari wes-weskan di ais ku emakna aya naon cing aya naon tadi ngadenge suara ya mubarak kaget emakna ulah terus kaget sieun lompat terus ka imah naik ka para ningali nu keur wukuf di padang Arafah diusah ku mana geus ulah loba omong cek mana geus aya pirasat makna ge bahwa ieu budak teh lain sambarangan urang ge nu jadi kolot teh ka anak lain-lain pirasat kamari anu bebeja ka dieu duh yai cenah aya lain deui pirasat teh anak ieu kunaon duit kula leungitan bae si pirasat lain deui cenah minta cai bae cenah kiai dibere cai sugan meureun urang baheula kitu kanu kolot heueuh cek yeuna atuh sarua tah mah buah ragag moal jauh ti tangkang uyah moal teh kalu sok inget ka ieu we dongeng teh aya jelema jadi kuncen kuburan kuncen dijarahkeun sugih nya ipang sugihna di lembur eta gara-gara nguncenan akhirnya nyana boga anak hiji-hijina dede jeung nya aduh nyana nganasehatan ka anak belajarnya ku abah dianterkeun ulah cara abah jadi kuncen ulahnya anak masing pinter ngajahan ngaji jadi ulah jadi kuncen cara abah geus we abah mah geus nasib meureun mohon atuh bah akhirnya langsung dianterkeun baheula mah tuh naik begal himar dianterkeun masantren geus bae bapana balik deui pasantren di pasantren teh sok kitu jauhna bebekelan segala loba teu betah nyana pindah tanpa bebeja deui ka bapana lah pindahlah nyana pindah ringkid deui pindah deuk ka pesantren sejen ngan pas tengah-tengah antara pasantren nu kunyana dipindahan jeung nu dipindahan begalna pae begal bae aduh jeung nya ieu kendaraan hok jasa aduh jauh ka dieu ka ditu begal diurusan gunyalah dikubur bae lah jeung dikubur ka begal sisi jalan kubur nyana kieu bae merenung nyana teh merenung aing leumpang begal eueuh sapoe dua poe tilu poe di dinya merenungkeun begal horeng aya nu ngintip nyana merenung kitu teh datang ka dinya ditanya ceng kunaon cicing di dinya duh cenah ieu sanaon ieu kuburan sa kuburan nu soleh saknya teh lah kuburan keur dijarahan we milu atuh kula jarah milu nya dinya dipangjarakeun takunya terus eta bebeja pang euy aya nu soleh saknya di ditu anyar jelema ge teu ka mana-mana muridna meureun saknya ieu urang zarah ti mimiti urang dinya terus pedagang pejabat zarah nyana nu ngazarah-zarahkeun rame atuh sugih nyana ngazarah-zarahkeun jadi pangsugihna di lembur eta
kuari kasrod nusok zarah ka kuburan nusok dizarah-zarahkeun ku bapana teh pindah ka dinya zarahna cak bapana sial amat ieu kuburan anyar persaingan ketat ya kursi DPR begitu akhirnya bapana lantaran aset rada kurang ya kurang geus leuwih ti 50% ya kurang cobalah cek jalan aing ningali ka kuburan itu aing zarah lah ka ditu katarik nya ge zarah ka ditu oh jauh atuh barang zarah kaget kuncena anakna ih beja anak aing nya nya teh aju pelukan ngobrol ceng siapan gua abah di pesantren ke mbah ayo kurang itu jadi kuncen ieu geus tahun-tahun abah mah ngarep-ngarep sia balik jadi kiai geus kieu meureun nasibna bah ceuk nya lain kitu helanan kumaha lalakonna kula teu betah bah di dinya jeung kula pindah harita bangsa 7 tahun ka tukang kan atau 10 heueuh jeung kula terus pindah begal tengah jalan bae ajo dikubur ku kula ieu jadi ieu kuburan begal nu ti abah teh mbah jadi ramenya begal ge nya oh bal jadi sia babejana kumaha jelema saleh masyaallah ai itu nu sok dijarahan ku abah teh nu dikuncen mana begal eta sial horeganan sarua kuburan begal ge be kan mantak ge buah ragag moal jauh ti tangkalna wajen kukumaha ge kitu bae di ditu emak begal di dia anak begal sarua tah jadi kulantaran menang naon gitu ngaranna di Paraban menang hasil kuncen atuh jadi kuncen deui di dituna hasilna menang hasil ti DPR atuh anakna ge minimal jadi pemalingan lah ti dituna hasil menang polisi anakna minimal nyana teh meresan rakyat bae atuh kumaha ti dituna polisi deui abri deui emang karar itu atawa sanajan teu akur tipe anu mantap urang dek masantrenkeun anak sing ada biaya lamun hasil nyaloan anakna di pondokna jadi calo bae ulah eta sing ada eta nah ieu sing ada tah ieu urang teh barang dahar cak ki soleh teh mah jagi soleh atuh cenah kula mah atuh menang berkat ya alhamdulillah anakna kuari ngariung bae atuh berantaran nyanana menang berkat bae diparabkeun ka anak atuh anakna kuari beuki ngariung urusan bisa ngaji jeung teu lain urusan teh mah nu penting mah nyana teh hasil ngariung dibikeun ka anak-anakna ge beuki ngariung bae asal nu ngondang ngariung mah marah tah ti ngariung deui gitu entak sing hade urang boga anak aya nu mere ieu ti pamarentah ti bupati teh ala ti dandim teh ti camat teh omat ulah dibikeun jeung ulah didaharkeun ka anak cukup urang bae leg-leg ieu tadeui kunaon teh urang ge ulah cilaka bensin dah nu mantap ku ari kiai jauh jeung Allah bensinna ti bupati sedengkeun bensin ti bupati mah eueuh jurusan ibadah sebab tina pajak ulah kaget lamun kiai eueuh lazat tina ibadah ulah kaget lamun kiai jadi sangheuk ku ari ibadah ulah kaget lamun kiai hudang ti peuting haju pulang nya bensin lah 2 tak bensinna ulah sok disalahkeun kumaha haju suzon ka kiai deh kiai eta mah ngomongna sangeunahna bae cek nya mah kumaha meureunanan suzon bensinna merepet bau kana irungna ge dilompatkeun gas bak bodet teh daek leumpang eta 2 tak eta kitu nah ieu kiai anu barang daharna ti pamarentah ieu bensin 2 tak hiji moal aya lazat ibadah cain cakula cek ahli-ahli Allah kumaha bensinna nah iyalah lamun urang kira-kira kurang bagus ulah didahar ku urang ulah sok dibikeun ka anak urang ngadahar hasil ti pamarentah kemudian jadi daging jadi getih jadilah cai mani kemudian dijimakeun ka pamajikan terus bundal jadi anak eta bensin udang pamarentah teh jadi anak kuari anakna hayang namanya hape turun nongkrong TV baik
geus diulah-ulah ge ku kolot na. Bupati diturunkan ke anak Beda ngaji anakna. Bacaan koran bae. Beres koran bangsa Kompas Merdeka. Ieu mah pokok. Masya Allah. Di Bitung ada gorong-gorong. Pas kota makan kos gitu. Ada bungkusan hitam. Ternyata bayi kecil. Tolol. Eta Bitung eta kos gitu. Masya Allah. Jelema kasep. Bungutna. Di matana di hideungan. Inilah sosok orang Cikupa yang telah menggagahi nenek-nenek. Goblok. Eta kos gitu eta. Kos kota eta kos gitu. Moal pinter sih bacaan pos kota bae mah. Moal dijamin moal pinter kajian kumaha ge. Mun urang maca koran, Merdeka, Kompas, eta kelas-kelas internasional. Ulah, bila perlu bahasa Inggris, bacaan kurang teu ngarti los. Baca geus urang. Woi, rame amat ieu baca horenganan ti balik. Nyana bebeja ke anakna. Nak, mobil ti balik. Mana tuh geuleuh, bana di luhur. Atuh lain mobil nanti balik bah korana. Oh korana emang. Sia laki-laki horenganan bibrojak tuh gitu. Bodoh mah dibawa ke mana guys. Ya iya, bapak nak konsen, anakna jadi konsen mejeuna. Nah, wa inna nasaba waliyati hadratis sidina wallahu